Pak Haji Oman Sido Dadi. Pirang-pirang godaan setan nudilana ingin halayan nyebat asmana Allah nu kagungan sifat murah sifat asih. Maksad mendara carita wayang jadi perlambang hirup manusia nu gelar di maracapada hasilan nulis para wali nu direka ku para pujangga disusun ku para mpuli luhur ingin sate kapola para wali dina mangsa nyebarkeun agama Islam mangge prantawisan wayang. Memang ari wayang teu kirang sareng teu langkung nyaritakeun kalangkang manusia, nyaritakeun hade jeung bener salah jeung murka. Nyatana dina jaman animisme memang ieu wayang teu dipake prantawisan penyebaran agama Islam. Dina budaya nyaeta urang wayang di nagara kacarios nyatana di nagara Dwarawati ieu nagara sampung kacilukakan dangewu kaloka kajelek ka pria jampari ngangin-angin ka kocak mancanegara sumuhma nagara anu syukur makmur kemari palojina wiaman santosa karata tatatur laharja. Memang nagara Dwarawati teh syukur makmur sepi ku paling tolong kurang poglang ka begal anu ngalalana malung ti kawit ku pucuk pamimpin dugi ka handapna era teh oge rakyat jelata teh parantos pageuh ka imananana akibat gawe bareng ngajanten ke di nagara subur kalayan aman tina sagala rupa-rupa hal wabah musibah oge jeung sagala rupana ari nu janten raja di nagara kaya sanes jangalana nyaeta Prabu Bentara Kresna. Memang ieu Prabu Bentara Kresna teh hiji-hiji mangusap nyaeta gelar Bentara tunggal pikeun ngarengsekeun pacogrengan jagat raya Pramudita anu dina waktu ayeuna ngahaturanan linggih
ingkang putranya kan Raden Gatot Kaca Timlajang Tengah. Kakan punya tanah Astra Jingga Udawala tungkul hamarikul kayak punjang pertala mukanepun kadia tata manggi krama silokan sata geran sata sata haratosipun ihayam gerana haratosipun helam kadia hayam disambar gelam paningalipun saking adri nyata naningalip pamor sang nalindra pram beterang krusna Sri Tinuling pasewakan busana maneka warna, busana maneka warna, maneka warna. Sri Tinuling pasewakan busana maneka warna, busana maneka warna. Sirabaka puspiteng kubian nami yang apa jadi hing sarwarupa iya sarwarupa ringging manik narawata lawan ngawitan ngedalapi ulang kenging nyuta tina wayang menjadi gambaran urang tejauh tina wujudang tidak rupa walah laras sane surang siga wayangan wayangan dung perlambang pinterna para pujangga baheula mareka sastra jeung basa binangkitna para wali kuring pangaranti jeung silip anu didadasaran ku budaya diluyukeun sinareng agama sangkan tongpak iya-iya nu dipamrisu urama urang urang araja sarwa pinuku jembarakan cinarita kocap pawon teningnya tanah di karaton meralaya karaton negara Dwarawati sang nalendra prabu betara kresna ngahaturan dan linggi hingkam putra Raden Gatot Kaca Astra Jingga Udawala lami-lami iya prabu betara kresna kresa gondirangan dikandingi pengandikai punecas jenderal tak perhati apa kedaling lisan elat dalah anak wager anu payus dipiakul kalayan dipikareus ya pake aturan salikna satata sareng waraden kapayu dibunuh ulah seperti kabungahan katari mapan bagian di salirawa nun Mali putra Gatot Kaca saja bila tiada. Bisa berkawis badai ngahaturukun sebab pangabak tos lampung dipayun. Pangbak dianjin. Ditarima ku aku dua lengan kenca kalayan katuhu. Malah disimpen dina uluning hati pun dihingmas naka kasar. Hatunuhun. Nun. Sami-sami. Malah kalih lati tawar. Naon kasa. Putra Gatot Kaca badina dan dihapun tembok pilih layak kalapata. Agungna alitna. Putra Gatot Kaca dan dihapun tembok giawat ya sangat pun tengkada kalapatan Putra Gatot Kaca. Aduh saya mau tidak perkara kalapatan sanaos diwata ya bedana. Ya bedana. Pada-pada saling malu. Nyata dina perkara kalapatan. Sebab urang gelarna ka alam dunya, gelarna ka alam arca pada teh salah ku manusia, aing nu ngaran-ngaran manusia. Teu ngancik dina hiji martabat. Ah eta. Sokakeunaan ku awah jeung ku gingsil. Manusia sakapeung kabeneran mun salah kasalahan teu daya tupaya angin Gusti nu kagungan nu matak cimat pangampuna di alam dunya pangeran geus nyatelakeun iwal ti saling ampuraan jeung papadan tah hatur nuhun lajeng katilu prakawis naon
Hayap pikir salah, pura pengerasa, wah kerasa nimbalan putra Gatut Gajah. Bias terjaga udawal. Saya gerak pedara penjara bias mulai pada dinding dikli kira usulau kawal. Oh, atas kan, atas. Mengawal. Astrajinya udawal. Kaharap dia kena mana? Belum, astagfirullahaladzim. Tapi nolah Malaysia di simam di pun Astra Jingga. Ya. Kau? Di payung kapi hatur ngahatur ke di sebuah pengabak tu. Siapa dia kunyuk panjang dengan? Dia tarima kau? Humun eh kata mereka. Kupiha pun ten di simam di tebil helsa ada lepatnya batan darisnya. Oh. Saling malum, saling malum. Saku maha nukus dipewarakan biya nyata orang teh alam di alam dunia teh ku saling malu. Atur nuhun jisimab di wadaan. Jalami di kampung soksir selepat batan leres. Disoledot, disoledot omong, disoledot leta. Dan jalami itu nyakola abdi teh usir indit naka dioge ala lajri. Lajri. Malum diangkir puraja, malah raja satunya. Walaupun nabi teh, cara biasa cicing di para tuan usaki harurung harirang kan? Para biasa. Saya nama gerak pedar jumpa jerbias sudah pulang pada lagu-lagu ini si mafia yang di dia. Aji, abdi teh biasa di nak paluku. Biasa di nak sarung sarung ori abdi teh pulang. Alalajri abdi mah di bumi geda ah tadi tilaman karpet-karpet acan sare ge di taneuh. Malum da bumi ge tilas kebakaran abdi mah kulan. Rahman. Rumatak dibawa ka karaton kitu astagfirullahaladzim. Mau make karaton da kebolot indan pabrik su. Api-apina tu goblok sia teh. Api-apina. Heuk teu naon. Biasa weh sabab ieu karaton rakyat kok. Cumuhun basa biasa anggap ieu teh di imah sorangan. Hayang tuang naon hayang leut naon kok. Ulah rek asa-asa mangpeung-peung. Nuhun satajan mah bra. Atuh sanaos teh abdi ge kulan. Mun Ustaz Udel Mustofa. Ustaz. Ari ngakukeun hayang Ustaz wae sia teh. Kamu Citara. Ke masjid Tara, ayo ke masjid Adan, Adan ya kumpul sama Rik Dewi ya sholat Tara. Aja udah gitu aja sudah lama. Lo nyatu Adan Adan, kelingan kabat udah. Ayo mau beduk, mau gitu teh. Mana kayak mau beduk, ah beduk. Beduk, gini ayo datang waktu beduk. Duk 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 beduk dari kapatur kita sholat tadi mana nang ngejendok we dah. Tu kitu teh ilmu lilin sih teh. Kapatur mah nyaangan euy mana le teu meunang teteh. Malah loba geningan di urang. Oh anu malah larti kitu. Bisa euy mapagahan kapatur na manganjang ah. Perang-perang kana mah geuning leuwih-leuwih di urang geuning kasalahan mah. Ulah rek lobat cumarita astagfirullah. Ulah disarwakeun jeung dilembur malih. Sabab ieu karaton nagara Dwarawati teh karaton Batara. Karaton raja satunya. Cumuhun da abdi mamata kitu abdi mambung dibawa ka dieu teh da sok. Wal eta naon teh teu bisa nahan amarah, teu bisa nahan ieu naon teh kumaha ucapan kitu kan oh, teu naon, teu naon, teu naon, teu naon, biasa. Mah enggak sih gerak pedar penjer bias. Saya nama gerak pedar penjer bias gua. Mah enggak tukulan gerak pedar penjer bias. Oh iya. Pangna kua ngahaturanan linggi hidup Astra Jingga udah wala. Saperkara kua teh sono. Sama. Sami ayo ka sono ngasir kau mau abis jalan beli tenabe.
Mana mana wite ye cepot temal kacekel dewe ku abdi mun itu. Aduh, bila ada zaman pandemi. Akibat pandemi ku aya anak ieu. Aya koronanya. Sok sieun dibubarkeun we abdi mah. Oh, kuat. Ayo ayo sok. Anuna teh manggung mah loba. Ngan keur kaayaan kieu mah da kumaha aing bisa dibubarkeun sareng ato. Untung teu aing ada lang kene teh. Nya. Tah, saya banat di sono, buat teh memang aya kaperluan anu pribadi. Tengah geran, kurang kembali. Kunaan di nagara anu kiwari keur hareng aing kudu dengan pajujur kudu deuleun. Bila perkawis wabah menuju ngarambah dina waktu ayeuna wae teh tah. Dina waktu ayeuna teh nyaeta kaayaan wabah virus corona. Anu keur ngarambah di alam marcapada. Hari teh pinjeman aya Prabu kita. Gue aja mau ya kan. Hai, hai. Ya, saya ada pun kecil. Kita sama ibu nak TK, udah recet. Woi. Awap, awap. Budak, udah recet gitu. Boleh lah, budak. Boleh, ya, tapi kita. Harus, guys. Nah. Malah buat tes sok tidur nanti di nakayan kita lo panu mangpang. Roban ngamang batu kesempatan di jero kesempatan malah di jero keluar gua sakit sang di dia si nombak reta ih baru durang melonjak kewaspadaan tina ngeyek dari mula negara malah bayan wabah virus corona eh sarere jal mati tuh bisa usaha ya nanti sama suka di bulan mengukur bisa kuli macul eh tahu mawi tapi seorang teh dibatas kapan ayah PSBB gini bangsa bulan katubah nyata pembatasan sosial berskala besar kuaya namer masyarakat jarak usaha teh malah diganggu-ganggu teh kuah didenge-denge di Bandungan Tikiwari malah kuah menjadi bertobak kajahat diantawis dua diantawis ternyata para begal para perampok anu ngaranjah ke masyarakat meureun akibat tina teu usaha pamajikan meureun baketut haseum mawi abdi oge seun waya na wabah virus corona teh pamajikan baketut teh bimoli naon teh bimoli teh mana ai bimoli bibir monyong 5 mili 5 senti nya kitu seun pun biang teh na mah teu kalipenan ku abdi oge seun ayo ka panggungan mah nya tah nyeri tah wah teh meunang gana meramo pikeun ukulan ieu ka harenghengan jagat raya pramudita gana meramo kumaha maksudna gana meramo kumaha sieun naon sieun ari ganda meramo teh suara tanpa katinggalan aya suara tapi wujud kua teh nyaeta meunang sora anu ngabejaan ka uah kau dua yen bisa ieu wabah ilang ieu karuksakan di alam dunya ilang ieu pacogregan ilang nyaeta iwal aya manusia anu kudu hajat ka suralaya hajat ka sawarga manilokan diutus ku wapikeun nepungan yang mati-mati jagat nata. Maksa dua kuma. Jadi wate pangnang hanturanan linggi. Hidup Gatot Kaca Astra Jingga Gunawala. Nyata wate kesian surat. Surat naon? Ya surat temenang diomongkan
teu menang ditembongkeun malah teu menang dibaca jeung sagala rupana. Ngan buah teh rek tumanya ka Astra Jingga. Wuh. Naon sieun? Naon jika abdi-abdi teh kun bapa mah tos gegebegan ti bumi keun ejang buah sieun teh narkoba jadi tiang keur kudunungan. Sieun jadi anak teh terlibat kana pembunuhan. Kun bapa mah ceurik geura. Malum diangkir ku raja sadunya mana sieun teung. Naon bari tumaros naon sieun? Bari tumaros naon bae katon kacang alih. Ngalih ka dieu kasieun. Mangsa dua ngalih. Uluh. Cawe yeuh cekap di dieu tuh. Tidak pindah pun. Wayana. Uluh, mana lagi di teuing. Mangga wayang kersa di balana. Oh, kieu. Ka hareup cepet. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ada cing hati-hati ah. Bawa amur angkat tarik ditunggalkan virus corona. Amit-amit kudok siah. Siah baik kaya itu jing. Kade ah. Cepot. Abdi siun. Ula cerik pot. Malum lah siun. Abdi siun terlibat kena kesalahan. Malum ni ngarepan raja sadunya mana aja. Kata ku abdi tiulah. Lain rek naon-naon kaula mah mungku rek nanya ka maneh. Naon bulan? Abdi kenging sumbangan eta bide. Lain. Arek tu nanya ka maneh yeun? Maneh. Bakti na maneh diri ka nagri nyebakeun raga maneh ka nagara. Kira-kira nepi ka urang mana? Nyabdi masyur topati jiwa raga weh nyawa kadiakeun demi kasalametan nagara jeung bangsa ngemut ka para karuhun urang nu parantos maot teh kapal ngarebut kamardikaan teh ti leungeun penjajah teh paeh poso abdi geus sieun bade nuturkeun weh tapak lacakna bade topati jiwa raga mangga teh teuing sok sanajan nyawa alayang di medan laga hay kitu kunaon urang tah kaula teh nyaeta rek putus maneh. Luh, mutus naon kan? Gusti Nu Maha Agung sakararuhun kana hate tejang anu was. Ho. Ningal porong Prabu Batara Kresna nepi ka aduh. Nya. Maha. Aya naon pula? Maneh rek diutus ku kaula nya eta hajat ka jagat Suralaya. Uluh. Maksudnya? Rek dititah. Nepungan otipati jagat nata pramesti betara guru sagup lamun dit hajatkeun ka sawarga ku kaula uluh teu waran tunteuing bulan itu teh tempat suci alim abdi dikatana sucikeun rumah sabobolokot kene ku dosa can siap abdi jadi haji bulan sieun kos tatangga abdi haji na teh geuning haji kuperagajul. Nah kunaon tatangga maneh? Tatangga abdi mah tos jadi haji teh kalah sombong bulan. Kumaha? Kumaha sombongna? Sombongna teh kieu ningan haji tatangga abdi mah. Di mana ditanya teh? Pak Haji, ari itu teh kebon lega teh nu Pak Haji. Oh nu Pak Haji jang. Geuningnya Pak Haji, Pak Haji loba kebonna. Haji teh ya. Bari kitu teh kan. Lagana teh haji teh ya. Itu we jeung kitu teh haji teh. Haji cekeng itu empang nu lega nu Pak Haji. Nyana Pak Haji atuh ya. Hebat Pak Haji loba empangna. Haji teh ya. Haji teh ya. Eta haji ulah. Sombong teh. Hiji mangsa abdi teh ngaliwat ka kebon kalapa na. Kabeneran teh haji teh aya di dinya keur kontrol. Cekeng Pak Haji, naon jang? Aya eta teh kebon kalapa teh nu Pak Haji. Kon nu Pak Haji sadayana ge jang 25 hektar. Cina bejana Pak Haji mah cina sok naik sorangan ya tanggal kalapa yang tadi tabatur banyak antenan dan Pak Haji mah cina bisa naik cikan ku abdi dipendit pentes Kang Haji abdi hoyong ningal Kang Haji naik wah jol tereke oleh Kang Haji tiap bulan naik karena tanggal kalapa egois nepi kalur teh cek abdi teh Pak Haji hebatnya Haji teh ya kalau yang gebuk Kang Haji nepi oh ayak itu telah lampuan Haji sombongna itu bulan.
Ulah nepi ka jadi hak maneh mah kudu jadi haji mabrur. Dek dihanjakeun ka tanah suci ku ka ulah maneh. Aduh, astagfirullahaladzim dawala. Mun undian teh ulah teh dawala. Asring ka meureun cicing beser. Tah kada geus teu jaman atuh ayeuna mah. Alhamdulillah atuh nanging abdi mah teu sanggup teh yang pilih tahunana pikeun hanjat ka sawarga nepi ka Notipati. Kada kumaha abdi keun ditu nyariosna. Kedah kumaha bingkin nyarios itu bulan maneh teu perlu nyarita pon maneh mengukur rek dipentes teh ku kaula nya eta pamikeunkeun ieu surat naon aya surat yang maneh pos ngan ieu surat teh panepikeun ka Hyang Otipati Jagannata Pramesti Betara Gurukul Astagfirullahaladzim buat cek teh amun acek cek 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 naon sih teh kok cek naon ya cek naon sama cek mobil gunung lain nama mau duit miliaran gitu kudu kan atas kudu naon cukup ku selembar kertas nya teger gede kabar masih acara bareto duit teh di dusan amprok ke jeung penjajah di pedil di jalan aya nama da muara paleun aya nama ku cek kan ku ngagesek oh bener daulah ieu teh serat kumaha maksudna gan ge ieu teh naon maksudna wae cicing Gatot Kaca teh tah ieu surat panepikeun ka Hyang Otipati Jagannata Omat ieu surat teh ditepikeun teh teu meunang ku sasaha iwal ti ku cepot iwal ti ku abdi sanggup astagfirullahaladzim nepikeun surat ka kabogoh ge isin abdi mulan omong meureun ieu mah ka raja sarta raja sakilulat ilu alam alim abdi mulan teu bisa pon aya ngobrolkeun ka ulah ti Jawa Dipati pangnepikeun surat teh isakan nagara aman tur tentrem pangnepikeun ieu surat ka Dipati nyaeta ditepikeun teh kudu kumane kudu ku tokoh masyarakat. Nah, make jeung ku abdi sabab maneh teh masyarakat tauladan. Kaulah teh meunang dataan jeung RT age pangreangankeun masyarakat anu bakti na ka nagri sabaraga ka nagaranya maneh jeung RT age teh jeung panggiatna. Naon teh RT age nyawana deuing? Apaleun. Oh. Udah eta mah sapadu nuliskeun wae. Nya. Jadi kedah ku abdi di dianturkeun di surat teh. Ka sawarga keun ka tanah suci. Sagup. La ilaha illallah. Ieu surat teh teu meunang pindah ka leungeun anu lain, teu meunang. Mamun hayang nempo teu meunang. Teu meunang pindah leungeun, teu meunang tepuk ku batur tong borong batur anu nempo maneh ge teu meunang. Daulah si lawak wal apa? Gua ge kurang apa? La ilaha illallah. Kumaha lamun pami abdi di jalan teh aya nu masihan artos jang ieu duit 7 miliar. Ngan abdi nempo cenah eta surat bikeun tong. Nya bikeun aya dibere duit mah. Ulah. Ari sia mah teh duitan budak. Da bagian aing kuna mah kikituan mah. Oh, pikeun lah. Janten sanajan di pasihan artos ge teu kenging. Ulah. La ilaha illallah. Sanggup? Aye kangge kasalametan nagara sareng bangsa mah abdi saha ngempulan ngantilkeun ieu surat ka sawarga. Oh sanggup. Kangge nanging mun abdi teh piraku abdi kedah nyalirakan teu teh mana teu apa jalanna. Ka tanah suci teh ka sawarga ka ditu da meureun kudu aya alamatna, apa aya nama aya. Aya BPJS. Lain BPJS goblok, GPS kitu sate. BPJS mah paling gering. Oh, sukan kuring sama BPJS. Malah gening ayah nama ayah Google Maps. Ya, saya nyebut nasional blog gitu ya. Mungkin gila, kan dengan lagi. Gaul. Ada ayah nama kudu gaul segala rupa di internet. Ayah nama ka belajar-belajar di internet. Online. Mata budak teh paranoid. Ayah nama. Itu ya, kayak online. Dan teu belajar yakin teu niron di pembaturan undian teh. Di lo
tong nyindiran aing. Heuh, sopre ka ieu rumah sama. Was. Rumah sia aing sopiron ka madun. Iraha abdi kedah lumampah sareng-sareng saha abdi teu apal jalanna ka sawarga teh tebih bulan. Mana kudu ngaliwatan nya eta jonggring salaka nyaeta tempat anu pinuh ku salju. Patempatan anu oh gunung salju marukankeun. Oh, maneh minta jeung saha hajat ka sawarga nya anu nu aya we abdi mah sareng pun adi bulan. Da ulah sia sakup di ka sawarga. Duaan we. Asal aya uang bensin saya mah jalan saja, Bos. Jalan. Goblok. Mang makan, mang makan. Karena duit wae sia mah da. Saya uang bensin, nyot uang bensin. Hah? Uang bensin. Uang bensin. Uang jajan. Minum uang bensin teh aduh wae kau. Nah. Janten abdi sareng pun adi di widian bulan. Oh, minta sareng sida wala. Sumuhun bulan pek pek. Malah mana ke mal dua nungkul bodoh. Nah ulan Gatot Kaca anak gua nulingi gua antara strajinga harek hajat ke sawarga ngan ulah ditepikan ke sawarga cukup nyata di agarambat kepanasan astrajinga kudukes dilepas hartina kudukes mencar di pantauan Gatot Kaca. Yang terputar Gatot Kaca bakal ngapik di awang-awang gua. Jadi monitor Astra Jingga pilih ayam pancang pakai naon-naon nyeta Gatot Kaca tanggung jawab. Kumaha pami abdi perih beteng di jalan. Oke Gatot Kaca nun raktir. Iya nuhun aja yang juragan agan anom tida. Coba ger. Coba kena orang ngabaso weh ngeblak. Namanya sorangan. Iya. Mangga teh teu ngiraha kulan kedah init, aduh ngiraha abdi teh kedah init nganterkeun surat. Ulah diusup pake tokeun ayeuna pisan maneh kudu init nganterkeun surat. Pek. Widi ti kaula gerak pentah rido nu jadi induk jeung bapa. Bisih melang bisih naon numawi bapa mah ti kamari keneh teu nampi uleman ti salira ka abdi kedah ka dieu. Bapa mah geus jujur alitan wae kulan kasieunan. Sieun meureun sieun abdi terlibat kana kasus narkoba. Cieun abdi terlibat kana kasus pembunuhan kana kejahatan. Bapa mah teu sare di kamar ieu lah. Ye. Kapikiran wae. Bener, bener. Janten ayeuna pisan abdi kedah ngini bulan. Ayeuna pisan po. Ayeuna pisan po. Jung lumaku bra lumampah. Panggu ati kaula kaum gerarawatan ieu surat. Nampi kulan manini sanggapkeun ka eyang rada sami teh. Orti pati jagat nata. Oh nya geumun. Ade salah alamat. Pareta aya tulisan di dinya. Ada teu bisa maca aing goblok. Ada alamat. Mangga kulan. Kupin ayeuna pisan abdi bade ini sareng punadi kan. Bot. Oh, tapi we abdi teu ngagangan seun. Pasti bot, pasti, pasti. Tak kitu rupina geun abdi pada permios perentang tuna. Bila abdi kuna rawan di jalan. Di jalan teh seueur tukang baso ulah. Oke, ke aya-aya di kaya Gatot Kaca aya. Aya. Wah, mau cair ayeuna atuh. Cair. Nah, urusan dunya wis kunjung. Sok. Jung lumaku berlalu mampak buat gerak ini di mana? Los, los. Sanes kesono amitan sanes pusenan agan abdi bade ngajajabkeun surat seun permios agan permios ampun ten kasadayana bili abdi seur ka kiranganana rugan neraya nyuhunkeun widi ti salira doakeun abdi sing salamet di perjalanan.
doakeun abdi sing salamet abdi agan sadayana. Didoakeun pisan kade silelingan eta surat kula nepi ka pindah ka leungeun batur. Sumuhun kulan sumuhun mangga atuh permios isim abdi pada ini. Tergatut kaca sejalu mabawa mendua tiwa dibutuhkan ku putra gatut kaca wa los kasep los Komo saurupun biang majeunah
waktu bibi umur 7 bulan di kandung ku indung tegas geletuk papa teh maot. Teu pira maot nanti cenah ge. Naon? Kabentar guluduk. Keur moe suuk ngarukankeun teh. Nya. Heeh. Malah bibi teh geletuk umur ka alam dunya umur aya kana 7 taun geletuk indung nu maot ibu. Malah pun biang aing meniwatir teh tama maotna pun biang. Pun biang mah aing keur ngarambet bobogaanana di gembrong lentah. Lentah meni nyepot dina bobogaanana aya kan 18 na amit-amit. Meni ngaburial dina bobogaanana lentah. Atuh bibi teh salaku anak mah bakti ka kolot dicabutan ku bibi teh didangkakeun ka hidung keur ceplok. Ceplok lentah teh tina sagede cingir nepi ka sagede indung suku atuh meureun ngenyotan getih pun biang ai beak getih nepi ka aya 18 siki ai eta dina bobogaan pun biang lentah lentah teh ceplok ceplok mana anu ka 18 mah pageuh tah berhubung pageut teh ku bibinya digunting we terlentah nu ka 18 ari koceak teh tapi indung bibi ijem eta malah lentah bodo muni jiga kos lentah nyai oh jadi maotna malain ku lentah gara-gara ku bibi diteuk-teuk nya oh khawatir ari inget ka alam ka tukang tai. Matak bibi masuk seneng aing ari keur kieu teh sok hayang inget-inget ka baheula. Kan tapi da masa lalu bibi teh amuing menyeramkan. Umur 8 tahun teh bibi teh eueuh nu ngukut. Alhamdulillah bibi teh dikukut ku Bos Reman, Bapak Wakil. Malah kung sirek dijodohkeun jeung si Irgi ngan bungeun. Da pepeda bibi mah kemuh meureun. Nya ayeuna bibi teh sabarang milu senam wae tadi dinya di sa. Di mamarima. Sok milu aerobik, alhamdulillah ayeuna mah awak terdalingsing. Langsing. Sok barang kanya jeung teh emas bibi mai. Nya. Wati eta bibi teh teu betah di Pawakil Reman teh da puguy mah sakitu agrengna arera bibi teh aing ngadon dahar wae. Jeung lain kuna naon pang-pang nama Bapak Wakil Reman teh rada cunihin. Bibi geus nincak umur 8, geus nincak umur 11 taun teh rada bader. Sok naik tua toel. Eta ari bibi keur sare teh geuning kodomang teh. Bibi kersa di tempat tidur di garayangan bibi si orang menek imbutan bibi nawe nu syudon angan bibi tada tebetah di Bapak Wakil Reman cai pindah we bibi teka jenting jadi pengamen jalanan bibi etama turu belimun di tiiran dijeun kecrek alhamdulillah kenging sampai sare sagoe ingat bibi teta bidinya deukeut makam hari tadi balik ngamen teh balik ngamen bibi teh aya nu marungkup ai mangsa sariak layung teh bibi teh keur kadinya mentas sawah sareupna teh bibi teh aya nu ngarungkup ku tiluan. Nya eta mah aing dicidik-sidik teh geuning hiji RT aget. Anu kadua mah nya eta Bapa RW Calim. Eta nu katilu nu kacidana mah. Bapa Usas Agus Ulpas Asdam. Bibi ni dirinya teh diperkosa ku tiluan Gusti nikmat kabina-bina. Idinya bibi teh umur 11 tahun teh aing Gusti nu Maha Agung geus jadi parabola aing teh. Parawan jebol ti heula. Nu matak bibi mah paling embung lamun ulin ka kolam berenang sabab geus jadi parabola. Hey.
ayo ulin. Naon menawer? Iya, di mana? Di saha? Olah di Maparaji astagfir atur nuhun tete desi. Harita salah kena fungsi merkosa bibi jan mayar. Baron di Pang Mayar geus sok diomong kene ku bibi. Nya. Bakat ting punya hanya anak salaki di sieun di ka bibi baron. Ngan eta pengertian istrina mangan untuk pengertian mah bapak age jeung teh wakil reman dan jeda. Dan mayar ti bareto ge. Nya. Marukankeun teh. Geus jadi parabola mata kuling ka kolam renang teh sieun. Sok ngaburukuk. Malum geus awak kagak di sana nai. Mudah-mudahan atuh orang dieu mah sing sarolehah putri-putrina teh. Komo di dieu mah jeung geus caket sareng para ulama, Bapak Ustaz Naimuddin, guru urang sarerea. Bapak ulah jadi Kartaget. Nah, geus dua kali teh mere 10.000. Semoga duit cenah. Oh, 5.000 mere nahi. Keun beda di bibi mah murah. Atur nuhun Bapak RT Agek. Nya. Ngarumaoskeun hirup teh ngancur. Tadi nama bibi teh hayang hijrah hayi. Biasa make cadar, make eta iung. Da bibi teh malu geus umur 23 tahun teh pindah ka Saudi Arabia jadi TKW. Maka tingku hayang jadi hirup senang. Maka tingku hirup hayang bahagia teh bibi teh ini jadi TKW. Sararieun geuning di dieu mah aing jelemana teh kitu beuki merkosa. Cuan aing di Arab mah jelemana saroleh. Geuning si horeng si mana horeng teh aing sarua wae di Arab oge Gusti da sarurang tukang diperkosa. Di Arab ge diperkosa di wae kudunungan. Eta dunungan heuh da bibi malung. Aing di ditu mah pan kudu dicadar aing kuning kudu dijilbab. Ari isuk-isuk bibit teh keur ngepel we kitu. Aye ping-ping boleh kelak ka mana karep teh sugan bibi mah dunungan pamegete teh sidit. Tos angkat teh guru sakola SD. Si horeng nyawakeun meureun ti kajauhan ai. Nah eta mah bibi joga guru teh tukang diraksanan baju bibi di panggung ka tempat tidur. Di bak. Urang Arab. Amit-amit mun kudu dicaritakeun. Jadi tak minta tulung kasa memang naik di Arab buka tetangga. Memang naik di Arab buka dulur. Mending jempe, pada ku kena ongko. Pada egus tuman gimana egus tuman. Lamun tu tilu kali tidak pernah kosong terjangar karena sirat. Iyo, ramai kali tu. Mata air Gusti nu maha agung bibi ladang diperkosa teh geus kabeuli taneuh 3 hektar. RM Pang geus buka 3 ayeuna mah. Padahal aya boga salaki tara lila panglilan 2 jam. Bibi mah teuing kunaon tara awet. 2 jam teh paling resikoan 300.000. Nya. Tak itu aing ngalampahan bibit teh mudah-mudahan mulak ka sorang urang ieu. Hayu urang buktikeun kaum ibu teh sakumaha anu dicontohan ku ibu. Era akad Kartini. Pejuang istri eta teh aing wajib dicontoh urang sarerea mata kaum istri bae ieu teh. Ka para pemuda-pemuda istrina atuh aya sonten teh ka inya tap ka Bapak Ustaz Naimuddin sok keleh kurang teh. Menta pangurukankeun. Nya. Diajar maca alif ba ha sa jeung sajabana halaman ku bibi hirup ngancur teh nepi ka era diomongkeun wae ibu RT oye majar teh tuh cenah si hambur kajut ngaliwat kitu nyebutna oge hambur kajut ka bibi RT oye diomongkeun ku ibu lima ongkoda majar teh pelakor daya tada bos denina teh meni minang teh ka bibi. Nya. Geus 3 kali teh karek sakali mayarna mun 2 nama acan. Nya. Oh, kebarek turun nek ditagih ku bibi ah. Nya mun daya teh rima. Or, tuh ibu wakil ge mamayarkeun bos wakil. Nyerahkeun istrina teh atur nuhun, atur nuhun, atur nuhun. Nya. Kada bibi mah kadis lereng kalah duit aya rek arek curhat ieu mah.
ngajak si mak kau istri tu supaya balangan ulah kawas bibi. Baru benda cukup sabi bion ke celaka dorakan emang terus ditumbalan ke bibi. Kurang dia mau ulah. Nya isin atuh ka kaum lakina ulama kejeng merkosa hayang makawin heula. Oh ulah can ka kurung ku hukum tika mana udubila sumana udubila kade neng awewe mah seeng kaleng masih acara lagi seeng tabaka nya aya tapakna ari awewe maneh nya ai. Matak itu meureun curhatan ti bibi mah nyai. Padahal ieu nama da. Mah teu lain ka masjid, lain ka ngalekuran. Karena HP we ayeuna mah komo para pemuda-pemuda teh geus karedanan ku HP. Game online jeung sajabana teh. Matak kade ai. Eta teh da ku HP teh seueur manfaatna ogé seueur pisan negatifna. Soal pisan padorot mah gara-gara media sosial teh kapan ayeuna mah jadi loba nu bujrut jeung salakina. Gara-gara media sosial teh kapan loba pelakor di mana-mana nyai. Gara-gara media sosial teh marukankeun teh nepi ka loba eta teh penipuan-penipuan online-online teh nyai. Hei, cenah amin. Loba contoh di urang nyai. Pemataku majak ke kablar ya kade bulan nepi ka arena nanti ku hape utama na ka kaum pemuda kula ulah abong kena ayeuna belajar online malah dipake kasempetan ka hidung abohong majar jang meuli kuota jang pelajaran matematika padahal dipake main ML Mobile Legend nah eta kada kada teuing bibi mah tara rapal tara nya ai. Betul sakit weh di bibi mah. Oh. Sana sekirang sono mananya. Ayi. Oh sakit weh di bibinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nujulu mampat di sana kahing marga. Kena paksana. Yang. Astagfirullahaladzim ngimpi naon aing keur peuting. Aing teh paingan atuh deuh ilahaloh dek. Suban teh moal kacabak deuh ieu cepot astagfirullahaladzim. Suban teh cepot lagi dahar ya ku corona aing deuh. Hese hayang riung pulung kita iru. Alhamdulillah geuning tiasa silaturahim di itu antara urang jeung urang nya. Wayahna kieu teh geuningan nganu dipi kawatir teh sok sieun dibubarkeun. Kan kade we akang mi APT tetep protokol kesehatanana. Malake masker ayeuna mending ka mana-mana tidak wajib pamana mah denda anana sagala. Ya, di sana 250 marukan ke ditu pakai masker. Lamun bung teh nyapu jalanan, ulah. Malah cuci tangan urang teh nyai. Urang teh da sarerea atuh kebersihan mah da wajib. Ibareto malah ayeuna mah mah kudu make naon teh? Hand sanitizer naon? Hand sanitizer. Hand sanitizer. Hese teu lakur. Eta pergi leungeun. Hand sanitizer. Ah eta pernah. Awak para regel lila di hiburan teh. Regel kan. Hiburan kan. Hiburan. Hiburan mah da perlu atuh sih teh. Da tugasna hiburan pamurang memeriahkan hari kemerdekaan. Eta geus pasang bendera kan. Oh bendera geus dilu dewek mah. Da berjuang ayeuna mah lain manggul peudi lungkul ku daek mayar pajak, ku daek kurang membersih, ku daek gotong royong eta teh geus berjuang. Berjuang. Nurut kana aturan pemerintah.
turunkan aturan pemerintah tidak berjuang teteh bayar pajak berjuang lain ukur mangku pada mangul pendilung teteh ada teman mereka kerjanya penjajah ya malah ada penjajah nama palinter tegel aja ngabus kena teka para pemuda geningan minuman keras narkotik ganja sabu-sabu eta tramadol video porno lu ngajajah pisan kana otak pemuda ayeuna nya pisan ngabodogkeun teh alhamdulillah ye dewek didukung jang ku aparat-aparat di dieu RT RW nya jalan-jalan ayeuna mah rame malah itu jang anu ngadukungna ge loba euy asa wae kang mending ayeuna mah urang hiburan sabab nu ngadukung dewek ge loba seueur weh mamah Naomi tadi kang aya Dedi Arnold naon teh salah mah Bapak Wakil Herman malah aya urang Belanda sakala di Jambi weh weh ta mah teh ngaranna Ujang kumat dulu na si Dawala teteh weh iya ngaranna teh ngagegal ningan urang Belanda kayak bos Deni tuh lupa oi bapak RT ageng madunguk RT oi Bang Gian nah itu bapak RT ageng bapak RW Jimmy bapak RW Calim kusti kerarian nah itu ngabangun yoyo non arna titi nanti panggung nepi kasuma kolong RT ageng ngagajal panggung kita hampir-hampir jadi ganjal RT ageng ganjal mah RW Calim halus jadi pemimpin tegas pantas jadi bupati tau RT ageng angot bapak wakil reman manggis pantas jadi gubernur nyah nak karaya tegas karasa ku dewek tepi kainan minton gun iya diurang temurin ngaku ayam budak anu kamu mulai kena budaya gitu udah gesi jadi gubernur alin kudu diangkat anu resep kena seni budaya anu bakal ngamajukeun seni tradisi di urang teh lain kuli rojong panen mohon kitu da mulai nya kana budayana diwal ti bangsa sorangan mohon ya ku sadi mun mulena tulah mulain ku urang jang mohon kang buranah beubeul dewek teu ngigel yeuh cara rangkeul leungeun cara rangkeul paregel mana bapak RT Saiful mah geus ngagupayan wae nya bos Pepen anggot Miss Hilda mah geus butak kita kuat kita tadi Miss Hilda hayang nyawer cina ka dewek Miss Hilda mah nya marukan geut aduh bapak haji aman ibu haji aya ka dieu euy ara aya bila hayang lawan syukur geureug atuh aya aya datang ka di kami mah mah haji Humayo ge aduh alaladir haji Hening Bapak Haji Ican malah Bapak Salem oke aduh pada dukung kada wek disekai mending hiburan ya mah di mana si cepot kareng kenek meureun pakaulan ka harareum geudeug keur nukeran duit cenah ge kang sar nukeran duit ya jumai cenah siapa mun nukeran duit teh jang anak na ulong da mamadeun anak teh mules Haji Haji Neng cenah nukeran pada nukurannya jangan anak aja mah ya nyawan bawa aja gara beli gamelan kan oh suka mulai-mulai aja beli gamelan itu aduh oh lo oh tinggal dulu itu sudah nukuran aduh wah nukur jajan aja ayo orang dia mau ke ciri karyat ada deh ada rukung marukan kerja orang dia mah suka ruyuk marukan kerja ruyuk bang itu kalau mana ulan itu mang cepot mah ulan itu kudupak ulan cina sabar brek digiringkan ku Ibu RT oye, aduh, merupakan gue teh, dek digiringkan sih. Kok bapak salah yang dek digiringkan, cina? Hah? RT oye, belu, ya lo, bisa ngelar aja tuh mana nama? Mira aku 10.000, mira lagi. Belum sih yang mana gitu aye. Sih gimana? Ulan disebutkan 10.000, Irgi. Tapi handai maksudnya. Bejakan 100.000. Siapa ulah jujur tuh ingat tuh udah ngerakin batu. Eta mah 10.000 sakin pemanasan. Tuh nyebut nak kudu 100.000 ambil warga panasan. Nah, ngomong lah berarti.
Duh, bila ayo kong dali dak tinggali uduh, bila ayo. Wuduh, anu hejong kong dali mudah, oi. Nyagi gue sekolah ntar hejong, oi, sama. Ya, ah. Jajin aja, aduh. Kata ibu harta oi, nubi kacang kerap jingkering agering gerbatur. Keriangan dana, cing. Aduh, pacin yang ngadukung. Misil da. Misil da, ta. Si gana mau bari resep, mau bari di kenangan, lah. Gedeung heula, kudu mayar diri kedangna teh. Naon geus siap mayar? Eta Akang Tang menang saweran eta teh. Naon sih teh? Eta menang saweran sabar duit eta? Nah, da kara 30.000 goblok. Tah. Sablengkukna teh di dieu digendang di laptop. 20.000. Ai sia mun mahalan laptop jeung aing bro. Oh, ya sakudu kumaha tuh? Ai sia sablengkuk sakitu? Ya, sakitu. 20.000. 20.000. Nah, isi omong 2 gitu. Oh, ya 40.000. Lamun tilu gitu. Ya, 60.000. Mana ayam gitu, udah sok recek. Oh, ya enggak, berarti dibongkan. Borongan, mungkin itu punya. Gak usah, misalnya lagi satu aja na yang nyawer. Ayo, Kang, ah. Oh. Recek ya, misalnya yang misalnya dama. Gus, merek, Gus. Hah? Gus merek. Oh, sering tuh. Sok di IG, sok apa aja sok. Ayo, ke rumah. Yeah.
Da ari kana leungeun mah apal nu bi nyalawer ti leungeun awewe malulu. Lobana. Ari leungeunna lagi teu katingali. Rada barada ge leungeun lalaki mah jeung nyawerna ge sok padak tapi ye mah teu gedeng-gedeng bajan. Hor kamarana nya euy. Aya kaya ning Bapak RW Jimmy RTO eta ageg. Atage pamiti geus ya we. Pamiti tah. Aya kaya ning Bos Deni. Bapak Wakren, Bapak Salem, Bapak Haji Ican, Abah Anin, tuh, dah lupa di detail lalaki nama. Kalau pakai nih kang, Bapak RW Salim, Bapak Haji Aman, oke, ini mana ditulis? Bapak Ibu Haji Haning nama lama, gue sekarang. Misil dah, gue sad. Misil dah, gue sekarang itu. Malah misil dah tadi kang kaki di gua ya, ini nahu bukmu aja. Nah, sada. Hah? Kata agak deh ya. Mana? 10.000 dah. Lo, lo, lo bener orang cepet cakap dek dulu. Kalau, kalau, dah. Nanti, hiburan mau kerja raya aja. Untuk kurun disebut baik, padahal mau karib kayak sumpah kawe. Nyumbang, kamu ngecepot. Oh, hah? Hayang laguna dangdutan. Lagu naon? Lamun lamun dangdutan yang mereka harap itu. Dah siapa budak kerek diberi dangdutan jadi pungan nangga dia mau nyawer nggak dengan nunggu punya. Enggak sebaik itu. Kan dah siapa berubah, oi. Dah sesari nama karena 2.5 juta banyak berita ini. Aina seberapa ya? Oh. Hai. Iya mah. Aisyah ini lah kan minum nyokat itu. Kali. Tuh deh nyoy. Sangat pun dalang pak. Berbahaya dalang mana jang dalang bunyuk sih teh. Aing pernah tinggian ke panjang dalang. Oh. Banyak pun tuh dalang gitu. Ih siapa? Ngadongeng ah, ngadongeng ah doi. Dolas. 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 Asal ngayong puluh budak TK ay. Jalan. Jalan. Duit gitu lagi guys. Menang aing kari hindit ke sawarga. Aduh. Aduh. Pangduan mati sarirnya dibutuhkan pada ke. Hah? Eh biar masih ini salah mencet kaset. Jadi langsung panuka dua. Salah ini sih ya. Aturan mana gua kau mencet dua kali. Jadi sokroban. Ya bener sih. Masalah biar. Jadi anu aturan tadi sambil aku 20.000 teh jadi sia ditenda ku aing. Oh, ya udah sabar aku ku aing bieu. Tadi lagu teh gendang lah tuh mau mayar. Eh, sia mah jadi lieur ngomong teh. 20.000 ngarana. Wah, sia mah lieur. Yeuy. Beudah. Semuanya nomor dede muridnya. 5.000 deui. 5.000 deui. Oh, 5.000 deui. Karek sambelekuk. Karek sambelekuk. Aya kene kitu ge. Iya. Mana ya. Mana selera nanti ibu-ibu ayeuna mah lagu teh hareudang. Hareudang. Ini tah mah ieu mah lah. Hareudang geuning. Oh, nu kitu tadi. Kumaha Kang? Hareudang, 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 hareudang. Geus. Geuda sok apal deui kana denge. Hareudang geuning. Aya teh geuning mah teh geuning apa sadar rasa busa aya teh lagu teh. Hah? Ini apa salah dan dosa aku sayang gitu nih. Cinta suci ku kau buang-buang gitu. Niat tulus yang kan ku berikan ajul gedang, ajul gedang. Hah? Tete apa? Ah, salah? Salah. Baru sama dengan lagi tuh. Kopi rain tete kakak, aku nih. Alhamdulillah, alhamdulillah cina. Alhamdulillah sono mana taku jek teu itu bisa kikian teh euy. Kesangka dewek teh di aku geuning ku para pamarentah ieu naon
Desa Salam Jaya khususnya Dusun Cinangka. Bapak Wakil Dusun Kitu totohanana ngadukung ka dewek pokona mah kasadayana Bapak RT RW oge masyarakat anu ngiring nyumbang anu ngiring ngarojong kana ieu acara ngamriahkeun. Ku ngamriahkeun aja urang teh geus berjuang heuh. Ah, urang. Mugia atuh sing diwales ku Allah Subhanahu wa taala nu lakum di kieu. Amin. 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 Amin budak sia. Tebudak besok tegaran yang bagian ngajumahan gitu. Amin. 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 Ya Allah. Amin. Ya Allah. Biar mau mendengar sobo, aing teh. Amin. Malah aina teh, aduh. Salah sawi yang sekru orang teh aina nuju tedamang itu. Bapak Gandhi, Bapak Warta. Maafkan, kan? Lain Gandhi cetok, udah. Si Gandhi kata mah, kata mah beda deh cetok kata mah. Hari itu mah tudung laken. Beda. Beda. Si buntu kata-kata terlalu boleh tinggi terlalu di kepala tergambar runcul di otak gue. Para roho. Lo penting aina pada dewi ke lubang ngaleng share aina mah nih. Alhamdulillah dia udah suka pake ngaleng share sumbang teh. Dijajah-jajahkeun. Alhamdulillah dewek di ditu make acara rampak lima dalang segala ning. Geus tara memake laptop ini mangan urang dia we da mahal. Hayang murah meriah. Kayana teh make laptop. Keun bae cenah kaplos seutik mah mah cepot. Asal menang 250.000. Nah dia oi. Heh. Sok bari jalan dewe ka aya IP omongeun. Cerita mah naon we atuh da. Hei. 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 Budak lamun dibari duit 2000 aja pe geura. Bapak Ustaz Upas Asdama nyangkir we di ditu de. Heh. Tadi ngomong tegas pulak balik pulak balik dia bikin wanu karep dia budai budai deh. Mau kau dengan yang ada pas subuh gajah murah 2500 semua. Budak kan baru karak jarum pe. Jangan ketempon ping main ngafing selera lagi fing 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 fing. Ping. Yang mana yang ada fing main fing. Main nama uno fing. Mau nu biru ge tadi ti papara jide sih. Ngarep-ngarep teh ti Bapak Haji Aman. Sugane kalau nu pink. Hah? Sareng ti Musdeni tuh. Itu kitu teh ngarampok geus teu meureun. Ayeuna mah dah ngamalung deuk ka corona mah tarusaha. Corona lockdown ieu mah jelema teh. Hari dewek pada kieu corona kieu teh corona kieu. Anger teh corona kieu corona kieu imah. Ngan ayeuna mah urang ngadua teh meumpeung isukan teh kapan hari kemerdekaan nagara urang teh mudah-mudahan ieu corona teh isukan ngiring merdeka ngiring leungit ti nagara nya cu. Amin. Karunya kabarudak sakola wae di imah teh aduh da lain palalinter sakola di imah teh jadi bararodo. Kalah jadi lomba uniko budak teh ning aduh. Usaha dipukolot. Kalau telah mikiran ku tahun ku jan ku teh budak mikir nguruskeun budakna ieu mah pagaan anu ieu teh urup naon can apreogean rumah tanggi si ibu teh duh. Watir teh. Was ningali guru daratang ka ieu mah deuh. Ilah ilah. Pajamana nepi ka dieu mudah-mudahan ku enjingna merdeka. Nagara urang teh inak virus corona geus singgiring merdeka leungit musta tinang dan nagara musta di dunya. Amin. Sing di ijabah. Watir kepada seniman sini wati atuh ka anu. Hah? Bu Salim tos lengkap. Cek harepnya. Nah, udah Bu Salim jangan harep we. Gaman sih we.
Jarep. Weh jeung sumbing ka Bu Salem. Ngajejegan teh kantun 300 deui. Bari disanggakeun ka Bu Salem. Penjual mainan. Asal dikeprokan kieu sok gede meureun aing sok kesep. Lagu nak kita sebayak, sihir kita. Lagu naon? Ah, siapa nak? Kamu nak apa? Siang kita tahu lagu. Kau ni ayam turun-turun. Kau ni kalau kamu tahu ditamat kau ni cucunya. Kau ni. Kalau kamu tahu ditamat kita ini menghibur orang mahu memeriahkan pun. RI anuka 75 ya. Ya. Geus 75 tahun bangsa urang teh merdeka. Dirgahayu, dirgahayu. Mudah-mudahan kapayuna Indonesia teh laku maju. Amin. Laku sejahtera, laku aman, sentosa, tentrem sareng laku jalujur pamimpinna lakunya karayana. Amin. Laku gotong royongna di Indonesia teh aduh. Laku majang jeung sareng rupana mah Indonesia tercintaku. Segera cakur Indonesia. Tung corona wae, tung corona wae. Itu bukan nabu. Dari kerdewek madaa dalam tesohor mada ditinggalkan kumlalajo wajar di panganak tukang macul. Ada bos batur bapana yoga emosional dari sunaria anak Asep temu euy. Jadi ka bawa pamor bapana tening. Ya, oh, nyahon kan. Oh, model dadan. Oh, ke bawah pamor bapa nanti siap sunar sunar ya. Atu dandan, wawan, ke bawah pamor nama pawawan dede amu. Ayo dewe, kapan pamor tisa, bapa tukang macul, hidung sepotong. Wah, gitu. Mantak pantes, ditinggalkan punal laju, datang pakai gamelan. Ye. Kapan ayo pakai gamelan, mah ayo dengekenen. Ayah kan tuh, gamelan hiji. Malah, ayo mah bapa wakil man, lupa ngedojak, rewek. Arek nyumbang gamelan teh ngan cenah keur napalkeun kitu di Cigoong cenah. Aya kan? Goong gede. Gamelan mah aya ngan nu gebongan ta mah. Heuh, sia mada mana wae teu nyari sia bro. Oh, panjangna maksudna Kang eta teh. Beda panjang mah ke dewek bisa ngalatih euy. Alhamdulillah irobil alamin Bapa Salem kacidanya anak ka dewek kudu. Bejana turun di panggung ge rek mere deui. Doakeun pisan Bapa Salem teh sing langkungna jeung usahana kasadayana anu masian pangasih tina irgi aya sia masih sorot tau aling daripada budalang sok hayang wae sadayana pangasih tina asih dan uta asih mah taramasih atuh nuhun ye sing dilang tambihan ulangkung tigi amin amin amin. Sing tambahan dia milik rezekina, sing disarehatkeun turunan anak, soleh solehan turunan anak. Yang, siapa tu? Siapa? Ya deh. Nama tu dia pocong gitu. Yo dewek ya. Eh penguin. Mau dah itu. Belak. Mau. Degra asli. Naon? Ka dieu. Ajar. Ajar. Gusti nu maha agung. Naon melong? Eh teh budak kunaon disi datang jul cing cerenge we. Bisa di mane? Mane? Heuh. Iya, cing. Naon, ha?
geuning ngikut-ngikut kaos mun apa itu teh. Huh si Semar meureun tong susah sisi ka kolot mah. Pamali. Semar. Bapak itu. Bapak soten ge mun aya jelemana, ayeuna mah heuh tukangan mah ada abang nyasarakeun kana ge. Nyakolakeun teu naon teu Semar teh. Kuhul aing mah hayang nepo Semar kakak di neraka aing mah. Mana di atas. Da Semar mah dorang ka Tianak. Bahula. Di Bali. Bali. Cuma namana ge anak dorang ka kolot. Eueuh Semar mah dorang ka anak. Aturan mah aing teh ayeuna teh jadi insinyur mun mun bisa balakeun mah. Jang. Cuk. Amuing Jang. Melanggaran-ngaran kanu jadi anak nete deuleuh cuk. Alisan. Ari jauh ingat wae ari deukeut dipasieun ngaran-ngaran kanu jadi anak. Sok sieun nete nu jadi anak teh terlibat kana narkoba. Sieun nete terlibat anak teh kana pembunuhan. Bohong teh. Semar mah alasan unggul ada pembantu melawan wae kitu. Semar mah tong lobat tinggi dengek kamari oge keur dakwah di masjid cenah. Lamun aya barang di pikaresep ku batur geuwat ku dibikeun. Ai Semar teh pan buka hayam di imah. Terus ku dewek teh keur dicoo hayamna teh aya batur ngaliwat jang hayam teh alus cenah ngaliwat teh. Tuluy. Naon pa cek ngaresep hayamna? Heuh cenah. Dibikeunnya ku dewek hayam Semar teh ka batur. Nah, eta bapa nepi ka molotot ka dewek. Naon cing cek bapa? Cek dewek teh Pak, apa cek Bapak ge kamari basa dawah di musola. Lamun aya barang di pikaresep ku batur geuwat pikeun. Si beleguk cek Bapak teh. Si nurus tunjung. Si bodoh kitu soteng batur ka urang-urang mah ka batur ulah dia. Coba eta Semar cek aing teh aduh, ya ya lo. Coba teuing. Ah, Semar kitu gede ge Semar mentong. Melan kanu jadi anak teh ya. Si cepot kitu geuleuh cuk. Antep. Gue antep si Semar keun lah. Tong aku papan tong. Oh, kitu pun anak lo cuy. Karunya itu tembalan nangis perah kitu Semar. Karunya. Kumaha geuna teu sina kitu si Cicileuweungan Semar mah penting resep ka Cicileuweung pas sempelung. Ayana. Keningan itu teh tuh anak dewek jang sakina udah. Gede enggak jelema mana mah. Papa sembah abdi, nama-nama abdi Pak Jang, aya naon silain dipanggil ku dunungan cuk. Aya naon silain dipanggil ku juragan Batara. Heh. Mawi Pak abdi teh kenging tugas, Pak. Tugas naon deuleuh? Abdi teh kenging tugas. Kita pikeun ngirimkeun surat ka Dipati Jagatnata. Uluh, aya mah. Tugas berat keuning teh cuk. Kumawi Pak abdi kedah kumaha yeung ngalaksanakeunana? Mana Dipati Jagatnata teh pan Raja Triloka. Tri teh pan tilu, loka teh alam, Raja tilu alam. Abdi kedah kumaha ngirimkeun suratna Pak? Kumaha lamun abdi di jalan teh amprok jeung para begal-begal? Jang. Aji Neng mere. Keun antem si Cepot mah keur curhat bagian dewek kita mah. Pa abdi teh. Naon? Bagi dua sia. Bagi dua. Mun sampai kayaknya keur curhat panan. Pa, gara-gara bapak tuh saweran ngalayang. Aji Neng. Kumaha ilain teh cu? Numawi abdi teh Pak, dipiwarang nganjat ka Suralaya abdi teh.
Rek naon saing merekeun surat abdi teh ba merekeun surat kumuhun surat naon ari laing duka teh teuing abdi kitu apal naon isina da ulah dibuka aya anak itu geuning. Kedah kumaha apa nyuhunkeun senjata pitulung pilih abdi di jalan kitu amprok jeung gonggong sima gonggong bisi abdi amprok jeung badak sawidak amprok jeung maung kumaha apa cara etana ngukulanana suganti bapak ayuk mekelan duit mana bapak yakin tebuka duitnya ente dulu yakin tebuka duit sama ente ya tarik pembagian ya siapa dapat bagian pembagian karek kadi menawi atuh bapak bade mekelan ka abdi cing naon ka deudeuh kanya ulah kasih bapak kan jadi anak coba eta kala ka Suri lain Suri bekelan anak bekelan hayang dibekelan teh heueuh bekelan anak teh atuh teu bisa mekelan ku harta mekelan ku ilmu. Naon we Pak Abdi teh datang tuna beureun nyuhun keur rido hampura tina jadi bapa karena Abdi teh hajat ka tanah suci. Heh, di hampura ku dewek jak. Sanaos ti Abdi ge kulang, Abdi kitu deui Abdi. Nya, hapunten Pak, ngarumaoskeun Abdi teh jelema bedegong. Geuning Abdi teh ngarumaoskeun hay bapa keur ka WC teh dompet bapa teh dirangkrakan. Loh, ngelamun di sesakun mah. Ya, ngarumaoskeun. Mau sabi ge pas puniko. Hek, dihampura ku dewe. Lamunnya tiang masilai ngerek hajat ka Suralaya, yeh. Rek mekelan dewe ka ilai. Loh, sabar duit pak, lain duit deh, lek mekelan duit deh kan. Rek mekelan naon, kop. Cabut kuncung dewe. Coba nulain lain itu Semar. Di mana-mana ge ka anak mah mekelan mah duit. Lain buuk na mekelan duit sia tuh. Hey, buru-buru cabut ye buuk salambar nu bodas deuleuh. Tuh, we aing dorang ka nyabok sira bapa. Moal deuleuh. Embung ah. Karek teh minta dihampura geus teh nyabok sira teh ka duraka. Masao kaenya ieu sia ini ka susu sia. Ngembung dorang kadel teu meunang ari ka kolot mah teu meunang nyabak sirah di mana mencetan oge ari ka kolot mah yeuh tah ti dieu batasna ge di dieu teh ka dieu paling luhur ka kolot mah sakieu balik ka kolot mah teu meunang nyabak sirah di dieu teh geus sakieu sakieu tah teu meunang karena nu kieu setan sia sia dorang mah kunyuk. Sok dorang kusia tu cabut dengan naon pak sok cabut kuncung dewek salamarewa yang naon eh bapak mungkin ge silain bakal nyaho aya keajaiban keajaiban anu leuwih anu di luar kam nyaho silain kuncung kumaha pamaksakan teh ieu nu bodas heuh langeng pun tanya nyabak sirah heh sok cabut jam cabut cabut keun ada di titah ku dewek gusti nu maha agung kemana pak sok pilihan dan dimana sini nyabutna bisa mah duduk teh daulah kami cukur sama dia lah oh malah cukur kanya kami sirah dah dah dah. Iya pak, sok mana sabar sudah ini. Makan ya buk. Sok kita buk. Hum, dina kukusi. Ya, dan mulai lain-lain semar makmum mulai dina lak-lakan. Hayang mulai dina lak-lakan, kita non buk. Diturin dina kukusi. Panjang. Mual. Sok, selaku dina kukusi. Sudah wala ke hipnotis gua padahal kayak mau bisa ngomong berhiak ulah dola ini dia pak oh so
Sok selain cabut buk dewek anji kusida wala apa? Wala? Menyebut ke dewek. Sok gawat. Cabut ya buk salaman. Menyebut kena, ini dua. Kabe, mau bisa mah. Ya. Yun. Padahal mau bisa mah, hape di sini tuh. Mana kerja apa? Selakun di lagu gusi. Mana gus omong gusi naik tadi tu. Silaing mangke bakal aya kejadian-kejadian anu kekapikir kuslaing kita dina. Gusti numun pak anakanya tak itu ti dewek yang kade itu silaing. Dua ti dewek madapu gugus ayah sing salamet di perjalanan nilai sing salamet segala rupana nuhun pak nuhun tak itu mudah ti dewek arek boleh kedek ayin kalemur tak silaik rek kuala balik melatu unjukan kama abdi bapak pang salam ke nisah bakal sami kama kapun tentet desa uya abdi langsung ke dalam makanin juragan anu geus nungguan di luhur. Mana deuleuh? Itu di luhur. Itu di luhur. Heuh, kade jang, ya. Mi hape pikir jeung niat bisi ka godang ku setan. Kade ilahi. Iwal ti iman jeung takwa ilahi anu barengan. Ha? Nuhun, Pak, nuhun. Heuh, cip. Dewek aya narek balik. Katu maritis sumuh ngan pahatur nungun atu tak itu dewek rek balik heuh kalau sepatu patur on sesek jeung Belan, beri daun. Beri buuk, Belan. Daun beri buuk. Bapak? Kantinyo yang tiluhur, siya lo panu nyawirnya. Entuk. Kawan, mau nyawir lagi awa. Lo bohong siya tersaku medan. Nye. Ula lo pencahur tanpa bukul. Ula lo pencarita tanpa nyata. Bersama belalampahan mani hanyat ke sawarga masih gede jauh. Ayo, siapkan tenaga pikiran. Hanyat ke suralaya. Ayo, nak pulang? Ayo, lah. Waduh. Mangga, tu pulang. Ayo. Ini tihalap. Mangga, pulang tu premio. Siapa ini beri ini tihalap. Akan memonitor cawang-cawang. Iya, pulang memonitor cawang-cawang. Raden Gatotkaca nyatana maksad bade ngaplesat deui ka Geganawiati. Nyatana sar satria pinilih tandi. Upama ngarasa kasalajeng Raden Gatotkaca ngambah jumantar. Lajeng ngambah lemah. Raden Gatotkaca satria pinilih tadi ngadlan bangsa banting bebenting pahlawan amanta. Halum mampah Raden Gatotkaca panindak Raden Gatotkaca kepapak ke dia macan-macan. Please.
Thank you.
muda wala anu nyetan lului kelalampahan anak maksan ngejujung sawarga manik lokal deneng ludeng hantering rang lumampana astra jingga diberangan kusumangat anu ngegedur nyetak piken-piken surat kahiyang otipati jagat nata pramesti bertaraku bari jeng eta teh duka naon eusina surat anu dipiwarang ku Kresna pikeun sangakeun ka Adipati nanging teu ngajantenkeun aral subaha pikeun Astra Jingga sanaos ti jalan seur halangan haruan balah dina waktu ayeuna dihiji patempatan nya eta alas warna-warna pringgadi gajah nyaitan dihiji marga sopana marga jalan sopana laswana wasa peringat di gajal ayah hiji aletan para begal-begal aletan para denawa aletan para bandit-bandit anu ngahaja ngaruksak oke ngahalalkeun segala rupa cara bikin megatan jalma-jalma anu ngahaja ngaliwat kaya patempatan seorang ayah nu mimpin nyata hiji raja anu memang gagah sakti mandraguna nyata bibisik Prabu Prabu Pramea dina waktu ayah jigrah-jigrah manindak ke Prabu Pramea kepapakan dia bentro ngaladria hula. Menta supaya dina waktu ini kumpul.
beda imprangan kaulah dina waktu ini. Nyata yakin ngatar kablah idul bakal aya jalma nu ngaliwat ka ieu patempatan. Hingi ulah. Ade priatna cing jadi nggih ulah. Hayo minta supaya ketatkan kewaspadaan perbalan tinggalan. Mangga wis di mangga. Yah, minta supaya kalian pulang. Nyata ke Jogjunan cuy. Beres wis di. Dulur-dulur. Dulur-dulur. Dulur akang anu salembur. Baraya akang nu sakota. Famili akang nu sanagri. Ada rumpul euy. Ada rumpul. Hiburan seni Sunda wayang golek. Belah mana golek? Hei, akang teh golek, akang teh. Oh, dewek teh golek. Golek. Ari mane? Aik kuring mah jelema. Nah beda goblok geus aya golek jeung jelema. Ya beda. Beda na golek jeung jelema. Ya dangukeun ka akang teh nya. Aik golek mah tara boga duit. Golek mah tara boga duit. Aik jelema masa boga duit wae. Oh jadi mau masih buka duit baik. Taeta benten lagi. Oh jadi lu cek buka duit cek golek. Golek. Ayo cek buka duit cek golek. Golek. Lemu naya jadi lemu cek buka duit cek golek. Golek. Iya. Cukup dirinya. Lemu naya jadi lemu cek buka duit cek golek. Golek. Iya. Kasing mana lalaju je mau waduh. Loh, tapi malahin golek jelema. Siapa buka duit? Hatur nuhun, ajoni, aduh, sing sarole anak sing sarole. Amin. Sing laris manis dagangan anak. Amin. Iya. Ayo kena resep di kena si sindiran. Mas. Jabung suka melang. Pelabuhan Ciparia. Abong punjur melang. Di garuan tu kira-kira. Kira-kira. Boboko ayah kan Garut. Di gamelan mengenangan jadi kenangan. Boboko ayah kan Garut. Dijual nak kepengkolan. Bobogohan jeung nguburut pajak teh jadi tinggal gembolan. Yeah. Hayang minum make bekong ngarah ka sadar kopina. Hayang nyium nini ompong ngarah ka kenyot pipina. Udah yang mempeng can ngalaman jeng dini-nini siapa yang ngejeng nukum aku mage gus ngalaman itu parawan. Parawan gus ngalaman. Anu jangkung gus ngalaman. Anu pendek gus ngalaman. Randa gus ngalaman. Anu gulis anu menor gus ngalaman. Nungora gus ngalaman. Anu hiji deui can ngalaman. Hayang nyung nini-nini.
Mata kata di tekur culang cileng nengan ini arek turun di pang di bolak otak pun. Alhamdulillah geningan ayah kene nyang syangtia Joni penggemar berat. Pendukung setia pujaran duta komara kemana-mana ge ayah. Alhamdulillah gening masihan. Ayo nanti keris seralung, ngebegal tidak? Apa kekayaan? Ngebegal kejelang mana coba dorongan duit kamari eta ayah nunanggung karung sukan tihakan. Nah, kita tahu nau. Tai domba. Sugan jai ngahakan ane sia karung metek. Babaturan akang ka mana, Kang? Gandang. Sugan jaya. Saha kitu? Kolok ka hari ningan sia kuno. Kaya ka sisindiran. Geunaeun sonen jeung mucageur jeung aing mah nu gering mah sia kadadangan malaikat di jero ieu. Usih. Gua udah dicabut nyawa gitu-gitu ding. Bapak kerja di gering sate-sate. Sugan goblok tuh nyawa tetangga gering-gering aja. Gering naun. Penyakit dengap. Penyakit dengap kumat. Dikoro aja lah kepada. Bulu karunya. Penyakit naun dari nukit tumuan. Tuh nukit tetep penyakit asma. Sok nyanyawanan. Nyanyawanan naun. Di mana-mana ge nu kieu lain asma. Naon? Ya di mana-mana ge teh kok. Penyakit naon kita nu kitu? Lain asma nu kieu di mana-mana ge mengi. Ari mengi jeung asma teh eta kene goblok. Mengi jeung asma teh eta kene model ayeuna mah kanker. Aye baheula mah bisul. Ayo nama tumor, bahwa lama koningen, ayo nama liver, bahwa lama urut, ayo nama hernia, tak bahwa lama mengi, ayo nama asma. Ayo, bung di asma-asma yang mengi, wae. Sopo dorti kerek mengi seumur-umur, sungan ngeblok lah. Ya mal menta iya tuh. Mal menta. Ayo naon kena syakam. Naon tuh. Gunungan padun nita ngumpulkan di urang di duaan-duaan gini sejar dari nama kudu jaga jarak. Nau kaya corona? Ini corona deh, nggak kurang temu dengan ayo kerap teh ngabis lolos. Yeah. Mune siapa yang tadi ya yang ngiyo. Sehingga pika isu kue, ayo ngayon mau anu kita. Mana pika isu kita? Udah wala. Aduh, gue sudah pika dia, udah pika lemur mana kue. Kagun ini ngayon suara jalan makam. Tegedeng pindah, gede-gede pindah. Uluh, jauh ya tempatnya kue. Ayo dimana itu? Mana kalah kan jadi? Lo, endah kau pindah-pindah ya. Ngan rada kue, tempatnya dulu. Jandio. Mana ya tempat-tempatan? Ya baik. Pusat lagi. Jadi umur-umuran aing kan karak nempo jelema goreng patut teuing aing. Oh, belum ngurukan ka saya beureun. Deuh, beureun nya mun diburam. Marok kana goreng patut. Mani goreng patut anjing mun tepuk rupaan sih teh. Jelema lain sih teh. Nah, ada jelema goreng geus rua. Del oi. Naon oi? Beuki parah nu eta mah irungna monyong anjing. Coba sok mah hilang kitu-kitu ge ciptaan nu makak. Siapa? Tu ngomong ieu keur mun. Gusti nu maha agung adipegat ku nu kieu yeuh. Naon heuh?
Gusti tingali gada ka di aya manusia. Manusia. Naon manusia naon heh? Aya manusia ngaliwat ka beneran duaan ye. Lumayan ieu jang dibeuleum aya. Jang bekal engke subuh. Urang guru ke Gusti. Anjir. Ieu da walat mun murid da Sumanto teh deuleuk kanibal. Ada ah, cing hati-hati, cing hati-hati. Naon naon heh? Raden Gatot Kaca waspada permanen tiga mudun tiga ganawi ati maksudnya tanah ngabantu asli tiga udara. Suwana aing sorangan, aing suwana aing duaan. Bangsat, sahaya. Ulah Gatot Kaca. Sah. Gatot Kaca. Ya. Menak. Memang turunan menak. Syukur bagja kabayaran serahkan harta kekayaan, he. Jeung tibatan masrakeun harta kekayaan leuwih hade acering pati semprakeun bau kiwangtan. Bangsat. Nantang kagulat. Urawane tadi ngapakula nang kuya nang Gatot Kaca jeung tumbatan masrakeun harta kakayaan. Leuwih hade Gatot Kaca mati di medan juri. Aing nyaho itu nu tukang sapuna metet duit. Asukeun eta eta surat asukeun. Naon da asukeun? Sanes sanes naon? Aing nyaho eta naon di jero surat? Naon surat naon? Nyaho aing. Eta da sok ditolol-tololkeun ku da oge. Jadi we batur apaleun. Jijiwon. Kewajiban kaula Gatot Kaca pikeun ngahadang. Mangga dogan bad pasuan abdi ulah. Ku ngabdikeun uki mah. Ku abdi mun bagian tukang. Jeung aing anjing sia anjing. Sok jeung aing sareng di mana sok? Sia dawe ka dieu sok ka dieu mah. Hayu di mana sok? Ditu aya mah hengareng halaga. Ini turun kening kan Bang Dua jagan di betul-betul Los, kade pria cekan jati ia manusia lain hiji lain dua tapi Bang repu-repu hati aja bol saya kan abdi boleh ngirin mengapan tosannya abdi manu arlehan ada kering kopi Los buat Los batan masyarakat harta kakayan iya tenang ludeng hantirinak sampai sakti kaula percaya anjir jama sakti lain kaula sakti tapi kagungan kaula sakti kaula mengukur syariat iya wanita kaula kura wanita ni gampang kula anak bener bang perang kiri gamanan toya gamanan kiri gamanan
Tidak mana perang luhur pun saya nggak berat. Tidak mana perang dasar segera. Empat dan perang mana jokap, perang mana tunggal dan bilang tunggal dan bilang. Pada padanya kesabuk dibilang tatu. Aduh terlalu ampar tiga. Maju dor skill. Baik. Tan. Gusti itu maha agung, ah.
naon. Nah, itu juga dudungan ngapung ayo orang itu. Oh, ini tak kuring ya, aneh udah kuring, udah ngapung ya kuring. Yang aka. Oh, ini tadi kita ngerti. Nah, hari juragan anong nusya gitu sakti mandragura ke bawah angin aja. Nah, tadi gede-gede aja doi. Gusti yo mun disebut anu tadi ku bapa bakal mangge kejadian anu aneh teh. Lo lo lo. Ya ku kitu mabuk samar tadi dudut ku ing kabeh tadi. Beres sok kitu wae sia mah. Kaduh aing tuh. Nya ada wae geureug-geureug geureug. Padahal angin mah gede ya tengah gelebus. Heuh. Ala gusti eta mah kuat teh kuat-kuat betul kuat-kuat. Bangsat. Kurang ajar naha. Make teurigreug-greugeut ka sikujung. Lamun kitu bakal ka tamparan pangaribawa ti kolona saeut. Jantung di nyetek apa waktu tenaga ini? Hah? Padahal angin anu tadi dikeluarkan bakal bisa nyaku leuweung anu sakieu geledegan. Nah, geuning aing mah teu digreg. Bangsat. Diciduhan sia ku aing pinas di kersane yang teu mampar. Ieu raja sina teu raja bega anu dipayunan Astra Jingga. Diciduhan ku Astra Jingga memang teu kahaja nyiduhan ngukur heureuy. Nanging pangaruhna luar biasa. Ieu Astra Jingga anu ngukur nyiduh bebodoan keuna kana leungeuna. Ieu raja bega. Aneh kalayan ajaib leungit diri saya kilang warna sanyata jangelek. Canten urang togog teh jeung mantri sakadapa. Nah, itu kerja ciduhan kena terkena. Duh! Yeay, bening bicohan. Yeay, mang. Mang, ya. Duh, anak-anakan Astra Jingga udah walang. Rek-rek. Rek-rek, mang. Nuhun. Kitu soten mang mangaduja. Nanaonan ieu di dudungan kumakeun. Engke oge Gatot Kaca mah bakal bisa ngurang ku sorangan moal abu. Kutu ilah ilah itu dulu. Nanaonan mang. Itu nanaonan nanaonan piwarang tes ku yang mati pati jagat tata. Eueuh deui. Mang teh ka dieu rek mere cukup. Naon cenah? Tuluy rek mere oleh. Iya teh kasebut cukup. Geura tarima ku maneh. Loh ilah hayang loh semuna. Naon di wae dolah ieu? Tadi cukup. Rawatan teh buka ku maneh. Sakitu. Mang Molina. Bisi ka nyaon teh ku bapa maneh bahaya. Sakitu permios mang. Naon ieu teh naon cukup. Engke bakal nyaon sorangan. Permios. Menang hadiah tadi menelai lupi duitun kekagih gaya kudun sok akainya buka jika usia barang dibuka tekuahin jadi bong aing bangelan apa ya
Moal sokainya banyak bongkos gitu. Oh, jadi bisa dulu lah. Bisa bisa buka. Buka. Ang sokai gua kayaknya. Sok. Eh. Bunga enggak. Ang sok buka pan mikana ke kakak bieu. Nah, onya euy. Ku panasaranana yastra jingga kana ye cupu. Tina ditutup. Lajeng dicabak ku astra jingga. Malah ku kapanasaran anu gedur. Ye cupu teh anu melengis saeutik teh dibuka. Cangkangna nanging pida stiker saning hiang tumampar. Aya cahaya anu kaluar tina ye jero cupu. Anu ngajanten kena astra jingga udawala. Aras pangari bawa serap. Ningali cahaya anu kaluar tina cupu. Si horeng si mana horeng ieu cupu teh lami-lami ngawujud jadi manusia. Sakna panas terjiga lalu muruk sareng budawan. Kayaknya hobom, mulai panas, jadi mata aing. Ngeburuan. Lu, jangan ngebul deh, duh. Mulai jadi mata aing, duh. No, cahaya lo tadi, oi. Lu, dorak. Naon. Lu. Naon sih, oi. Nah, ada tete di mau jadi lemas, tete. Naon, oi. Oh, tete ya, meren. Naon. Bener Agustus ada masuknya di jelemahan tadi. Patung. Patung. Tapi bayi aku jelma oi. Mempel lu. Udang. Blok juga. Mantuk. Kuning gulung. Nah orang. Tinggal di sini juga ya udang. Yang udang orang. Mana? Lu ilo suka itu udah harapun itu masih kena mana. Hai. Hai. Hello boy. Tepangkeun mah belum ah bisa ngomong geuning. Geuh jelema goblok teh. Sareng bae ku surang. Gusti nu maha agung. Hello miss. Geus sanes miss ka ulah mah. Mugo da miss Hilda goblok teh. Tong miss kan kitu mentong. Mentong manuk kitu mah boy. Becok. Kan nu kitu mah guys nyebutna teh. Naon guys teh? Oh guys. Guys, teh tani LPG gas goblok sama arep sih teh nyari bayang doa. Lain gas mah geus ah. Geus. Ke itu saha den? Papa, naon nyebut papa? Haturan sembah pangabaktos ti putra panjenengan Bambang Sukma Dewa Kusuma. Lo ilaha illallah naon di rumah teh? Buah penghabisan kan beren. Judulnya. Nau je. Nepangkeun kaulah teh putra bapa. Bang nau tu je. Nau dah tu kawin ni, acan kawin dengan acan. Acan bukan anak, ini mah acan kawin dengan acan. Maju nak ya karak karek. Kita malang jam lain ngobrol. Nau ni je. Nepangkeun kaulah teh Bang Sukma Dewa Kusuma. Bang Sukma. Di mana? Oh iya lah, kana. Jadi ya. Maksudnya dia teh di mana? Jadi dia pisan lahir. Tanah kelahiran teh di dieu. Di dieu. Ari bapa salira. Bapa kayak lah. Oh eta mun aka mun ari teh di mana? Terus orang ka dede. Mun di mana sih ya? Kaulah teh putra salira. Putra abdi kumaha ite? Da kawin gacan, di mana indungna? Kapan nu bie cangkang cupu? Cek kuring ngetong hareung jeung cupu sok calametan met. Naon ada sia? Naon ada sia? Organisasi sok eta geus keur viral teh ningan. Calametan. Eta da make jeung kacupu gatuh ku euy.
Datuk berajung cupu, itu yang itu. Biar ada dibuka. Karena dibuka, tadi colok. Cupu tiba-tiba. Iya, Taylor. Es putra, Biden. Putra Salira. Gupi abdi sahaja dengan cing. Bapak cepot. Gok, iloho, iloho. Gupi adente. Sukma Dewa Kusuma. Sukma Dewa Kusuma. Lo iloho iloho lah. Ayo keanehan kia. Paingan cek bapak itu apa. Kalau mau keanehan kenyaan. Dengan tinggal gitu. Guru budak kasep. Aku. Terus aku anak. Sina jadi dokter. Gue jadi dokter. Apaan akan. Gue nang kena. Meres batu. Gitu kayak. Kinten-kinten apa kalian? Kan jantan putra kau lah. Hari gaduh hartos masih bakal di aku kalau jadi anak. Tong kana duit wae atuh. Lah gitu. Cing. Lamun hayang di aku anak, panganturkeun dewe ka sawarga. Oh, memang tos apal pasti anjeun teh bakal nepungah di Yamati Pati jagat tata pramasti Batara Guru. Ieu ning apal? Apal? Aha. Apal pokona mah. Ieu paranormal urang euy. Paranormal buruk dia. Roy Kiyoshi. Roy Kiyoshi gitu. Roy Kiyoshi. Kumaha den? Bade jajap we ka ulah ge bade ngiring ka itu. Nanging di abdi teh di amping itu juragan anu. Kumaha lamun curigaeun? Bejakeun ieu teh babaturan kitu mun moal ku anak mah. Dahula, itu emang yang budak dulu bagus. Oh syukur ya tuh ah. Sugana bisa nulung kanu butuh nalang kanu peang, nalang kanu susah, dulu. Dan nalang kanu peang. Nah, sugana tuh budak tenanjer ke hari mana? Aden Sukma, ya kau lah. Cing Sukma, eh Sukma. Nya lara Sukma, Sukma Dewa Kusuma. Bade Sukma, bade Dewa, bade Kusuma. Sukma wae Sukma. Heh Sukma, sih Sukma. Heh Sukma wae. Ah, anak aya Sukma, Sukma. Ya kitu wae geura. Arek ka jajapkeun apa ka sawarga? Mana? Nuhun eta ide kan. Ngenaban eta boga bekal. Kagaduh bekal kumaha maksudna? Aya 2000. Aya. Siga tuh euy. Aya tukang baso deureup. Nah, ieu mah boga bapa teh. Ari hayang mah diaku anak kudu rek ka jajanan ka kolot kitu. Jadi coweran aya kan. Oh. Hayu ini teh itu ka sawarga. Hayu. Tutukeun dewek. Gusti nu Maha Agung ieu teh lah putrana cepot. Sumuhun ieu teh putrana Astra Giga. Nah, ka sepieu. Beda jeung itu menyak pegeknya beureum. Nyabuhoge. Tah goreng patu teh si bang awak eta. Tah si pegek. Goreng patu teh. Boga bapa teh kasep teh udah bilang den. Jumawi ku bapa teh kasep. Kasep nyadola. Kasep. Kasep ah. Assalamualaikum. Boing siang bro. Ayo den. Kanca. Arek jajap pun bapa ka sawarga. Sukma Dewa Kusuma kaula teh jenengan teh. Eta mah bade nyebat Sukma mangga, bade nyebat Dewa mangga, bade Kusuma mangga eta mah teu langku. Hayu buru-buru teh ngacambrang eta teh leuri. Nya antosana tu antosana. Ya kaula bakal ngajug-jug. Sawarga maneh kulo ka kanca. Bantuan Pak Rojong di Sarea. Atu dua-dua na, atunya kanca. Yuk pulang. Astra Jingga parantos lolos nyatana di selawang silamat lengkap di sawarga manik
kayamat di pati jagat nata pramesti batara guru kasanok ini yang rasyulat resikwa resikabayaning dewa suspek 20 kakang panjinerada alandralah di guru tinggali paingan itu hujangan yang kasawaraga kawah candra di muka pengaruh wibawa ayat tatamu di maraca pada alandralah adik guru kakang panji tingali geningan nu datang teh lain anu lian putrana kakang Semar Badranaya. Aduh aturanana tuh cepot abdi yeun dawala abdi bin abdi goblok abdi gitu oh abdi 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 sia punyok mani nyaris ya. Nah, boga kolot jeung hareureuy we sapanjangna dupi eta sahabat. Mun anak seun sok atuh ka dieu. Ya sapa jiga lumebet. Nya tanah ka karaton Imam. Geningan lain anu liya na di guru tatamu teh astra jingga udawala nanging itu nu saurang mah teu apal satria kasep ngarempeng kuning saha kakang paye apal kakang oge asa ku nembe tepang tah teu aya dina catatan sawargana we ke urang tanya ka si Cepot sawiyo jabi lepet nyesok ka dieu. Kumaya abdi suku barok nyesoko kocok didinya panaya pancuran kumah senal napukalan dapagus dan lagi dipaku. Nah eta si gelo manya senal dipaku. Nah anak-anakan kakang Semar campurasun ya abdi lumpet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampurasun. Rampes dawala. Punten kulan mangga. Nah, nepi ka diborong. Siap mulai ka diborong dawala tuh. Ada kudu lengkap sareya ge. Den, Aden. Mang. Kaula ye wios. Ngisau ka dieu, Saha itu posok kita ka dieu, Den. Ka dieu, Den. Mangga. Pun dia ka kerilah kamane kawinaha tengondang ke dia mawi abitige pun anak teh hamil duluan hiun tadina matak tu undang-undang oge wadaya tatu daga pegawain ngerenahan patur jung tibatan ngerenahan domba sokrapek segelok ayah naun pang namane hanjat ke Suralaya Cepot mawi blad. Siapa kawin siap di teka di teh ngaturkan sebuah pengabakto syakum tebayu diterima oh sebuah pengabakti muha ku terima dening tangan loro kiwa kalayan tangan disimpen nagi di daulu ningati kundihing masnaka atur nuhun agar
kahunyu kasepuhan atur resi guar si heyang kebayaning dewa kahaturkeun sebah pangabakto siap di ulah heuh ditarima heuh kumaha bapa maneh cageun numawi ayeuna teh geu abdi teh ayeuna teh dilembur tin nuju gagal panen ulah 7 gagal panen naon deui maneh gagal panen 3 hektar teu kaalana oge Pare pulan naon pohon ku beurit canes pulan ku wereng banjir canes ku banjir canes naha dia ala we kudu boga nasun sieunan teh kunyuk sia ka dewa di pu goblok gagal panen nanaonan ieu deui atuh kakang panji nyaho jelema beuki heureuy di ladenan. Oh, abdi ulah. Udah dihapunten salajeng nama abdi culogog ka dieu. Tayai bari berarti angal-angalna. Hapunten abdi ulah. Kena naon dihampura ku kaula aya naon. Abdi teh kautus kudu jadi ratu, abdi teh kuman timbalan anu jadi raja. Diutus ku Prabu Batara Kresna ulah intina mah taeta. Naon abdi teh piwarang hanjat ka jagat Suralaya gaya deui abdi teh walti masrahkeun ieu surat surat naon beureut teu salim tayeuh kulan ieu surat teh teu kenging diaos ku sasaha iwalti ku salira ieu surat teh teu kenging dibaca sarajan abdi nu anterkeunana jeung deui surat teh teu kenging ku sasaha nu anterkeunana iwalti ku abdi. Ajri, abdi teh ini kan dia teh malum jalan ke pasuhi. Ngerumah syakun abdi teh jalan kotor. Ngerumah syakun abdi teh jalan bodoh. Biar oge naik klip bidinya teu bisa pulan. Teu bisa mencetna sieun ka burung di jero. Oh. Naon ieu surat ti saha ti Prabu Batara Kresna pulan. Kenging kusaha-saha iwal tiku abdi itu lebih kena teh. Bener ti Kresna. Sumuhun cikan ka dieu. Mangga abdi hapunten bisa teu acan sanes abdi colokong. Sareng sajambina nanging ieu mah abdi maka titipan. Ti Agan Batara sumuhun kulanda ieu mah katitipan. Mangga teh teuing eta bade kumaha-kumaha oge mung ieu mah nepikeun duka eusina mah naon-naonna mah. Duka abdi geu kula. Kapa leusina duka artos duka naon? Ieu surat di Prabu Batara Kresna di Kresna. Sumuhun. Coba urang buka. Pinas di Kresna ni yang teu mampara. Ieu yang mah teu pati jagat nata Pramesti Batara Guru. Kaget barang muka ieu surat. Dibaca ieu ku yang mah teu pati jagat nata ieu surat teh sia teu sikirang sareng teu langkung. Nyaeta surat gugatan ti Semar Badranaya supaya Wati Pati jagat nata lungsur ti karajaan. Ege. Supaya Batara Guru ulah ngarajaan di Desa Warga nu bertanda tanganna nyaeta Semar Badranaya. Atuh yang mah teu pati jagat nata waos ka kerot. Raraina geuneuk ka dia beusi atah beuleum. Nawiskeun ka maka kesel ka Astra jiga maluk asli tibu. Beja ti Kresna tapi bari padahal ieu surat teh ti Semar Badranaya malah matreina di atas matre Semar anu tanda tanganan. Iya. Baca bro. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Kurang aja ka para dewa sadayana hehe menta gebuskeun si Astra Jingga ka kawah Candra di muka heuleuh nanaonan di tangan baca ku si eta surat teh teu kenging dibaca ku abdi teh ulah baca rindu ti kaula teh ulah pamacakeun teu bisa maca aing mah anak urang teh teu bisa maca hor ka satu euy ari lain teh baca nah eta teh mah. Oh. Saya
Naon jual saya weh. Naon. Mual apa? Hapun tendam di bayi makan titipan. Lain. Katitipan, katitipan. Ay. Adik guru. Naon. Kurang ajar si cepot ngebohong Pak Kaula. Keperuskan kakawan. Gak mau bisa model. Naon. Disuntrukkan ke kawat santra di muka. Bari nangis abang ingin kastra jingga. Dapukuh tapal naon maksudnya. Nyata gening. Ana di bejaan teku sukma dewa kusuma. Yen eta surat tewe sinate surat gugatan supaya Batara guru lungsur tina kerajaan. Yastra jingga nangis. Sareng udawala asaka keheluku Semar. Yakin te yakin Semar te geuleuh kana jadi anaknya tak maksad bade nandasa nu jadi anak. Sapanjang jalan Yastra Jingga ngutruk ka Semar Badranaya. Untung isuk mah Dewa Kusuma anu nahan amarana ieu Patipati Jagatna teh. Batara Guru urang ngajar haling bapa maneh. Haling, si Yastra Jingga Sumelo kurang ngajar, nita turun kain eta si Semar. Ayo namang sana si Semar, sakula warga bakal ditandasa kumula. Ulah. Mening balik secara lemes, mening. Oko begalan pati silala nyawanya kaula. Naon maksudanya, na memang na kaula mata perah. Apalah kaula kena wujud aja. Naon maksudna anjeun ngajak pitut ama jeung kaula hayang mecakan kasaktian Batara Guru. Hah? Wadi kurang ngajak. Tekan tinggali, heh. Kurang ajar, mulai kajar, kurang asal. Saya kunjung pinas di keres ada yang terbampar. Iya. Yang wanti pati jagat nata di jam aku istirahat ni lagi tanpa lebih hilang tarpak karena canggelek jadi hiji buta jangkung gede si Mardana nyatana pengaruh nak kesakir super. Sinatria Sukma Dewa Kusuma rasakeun pambalasan ti aing tinggali otipati jangan natan kita turun ku pemerintah syah.
Oh, weh, kuning buta. Lo, lo, ho, lo, dawal. Ah, tinggal itu huntuna. Gusti, nepi ka jangkung gede sagede kumaha waduk nanya. Blok, ya. Kabayang teh sagede kumaha bobogaanana. Kemana weh, karep dawal. Oh, dan jalan masa gede gitu, kita kumaha lamun ngising maka bagian serere apa nasa desa. Minggu, sublok, sede. Hebat den ajian naon ge teh moal apal lain aden teh hati sangka ada budak teh karak borojol tapi saktina luar biasa cacak di adanan kumang komo meureun di adanan nah teteh ayeuna kaula nyungkeun saja tapi tulung boga naon bebekelak ti bapa maneh mawe sempung bapa teh mekelak naon-naon buya teh duh keheula bigi ka Semar teh duh geus kaula apal Semar meklan kamari dengan teuing naon meklanana oh eta meureun naon guis guis naon sia ubannya Semar Bandaraya yang tadi bos Indonesia goblok iya bisa diplak di pihak-pihak kucung bulan enggak salamar aja di dina gugusi kene kumaha warukna cih kan kadieukeun beda gulung, murid urut lak-lakan nabi urut ciduh ciduh baik muarek gulung, muarek naon kaula sok mentas saja tapi tulung cabut eta huis nu aya dina kukusi mane gulung lu belah mana bejawe gua kapelak ada ulang kapelak lemok sok isingkeun kayaknya teh kapelak mah belok ya mana we alah, ngait, ngalak-ngalakan, den. Aduh. Sok tarik. Alah. Iya, den. Ayo. Mana, teh? Ayo, lain, gimana, weh? Mana tadi, teh, bun, teh, teh? Wih, teh, jeng, hese, jeng, naon, itu, ilah, ilah, mama, ilah, ilah. Si Semar segala mi HP kuis dina kukusin ngarait nalak-lakan ieu aduh dina stiker saning hiang kumamparat ieu nya eta kuncung anu dipiapekeun dina kukusin teh barang dicabut aneh kalayan ajaib jadi senjata anu ampuh saalam dunya ge marcapada ulah pasamadim naon ieu geuning kareun lo ilaha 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 tina huis tapi dulu kok tina bulu kelek si gelo katanya tina kuncung na kok mau tina tahun na naon si teh jemut iya lamun dijual ayah anak 10 miliar lo ilaha ilaha iya teh 10 miliar den lamun dibeli lamun beli 10 miliar hargana astagfirullahaladzim eta Semar guning mahal buuk Semar teh dola nyok itu mana barang kamu teh dibunting we paling burukna iya oh geun ku aing kelebar hareup mah diturutan baik sepuh Semar geureuh geureuh baik halik ieu sanjata bakal di ibadkeun ka itu dendawa. Nun maksudna kan tinggalikeun. Pangaruh dibawa. Ye saja tahu. Wis itu bapak mah. Cara kieu sok geura mulang ku cara lepas sajin. Ngadon ka malah marak kaya ngan sia di alam dunya kunyuk. Hayo. Lajeng ieu senjata dipentang Bambang Sukmadewa Kusuma ngablesat nya tanah ajeb bangke kana dadaran teu dawa.
satria wujud aing jadi kieu balikeun deui hunyuk. Aladralah. Para dewa kula. Paingan eueuh cahaya anak tu jadi raja. Geuning kabobodo teh nyo aing teh salila ieu teh mang nyaeta ngadunungan teh ka makhluk sarupa model kitu amuing. Iya raja anu majungiring buta ditembak kena pisan nyata kana dadana panahan ditembakkeun ku Sidatria anu akhirna ieu raja ablesat aburincai leungit jadi sayak ilang warna sayata jangelek nyata jadi sukma Ahmad Sang Hyang Raksasa. Tong didinya atuh nying sering teh. Ian nam rek tong. Otipati geus teu aya bulan. Maksud? Ngan abdi mah hoyong terang teh ka mana otipati nu asli nya eueuh. Aladralah. Tingali itu si cepot keur paduh harepan jeung Sidatria. Hei, kasep. Saha jenengan teh jalu? Kaulah pun bang Sukma Dewa Kusuma sepuh. Sukma Dewa Kusuma ay. Sah di hidup. Sanes kaulah nu sakti nanging ayah deui nu kagungan sakti. Ngan eyang terek tumanya. Anu bie raja geus jangelek jadi buta, geus jangelek jadi Sukma Ahmad Sang Hyang Rancasan anu marak kayangan. Tah, ari Batara Guru nu aslina ka mana? Batara Guru nu aslina? Duka. Teu percaya lamun anjeun teu apal. Lamun hayang apal Batara Guru di Ciduhan Mata Klamokot di Baledong jauh teuing. Di mana ayana? Pina stiker Sani Hyang Dumampar di Sinatria ngagibekeun dirina leungit diri sayakti. Hilang warna sanya tak jangelek jadi yang ngerti pati jangan tatap ramas di samaran tinggal akang tadi guru amuing akang panjin rada adi guru gerangan numunkeun ka kulawargana Semara Badranaya sabab moal kajadian ieu moal bisa salamet lamun tanpa kulawarga Semara Badranaya. Hai cepot dulu hatur nuhun bakal menang penghargaan di sawarga dulu nah geus jadi kieu ulah. Ya teh di Batara Guru asli mah. Asli ieu mah. Kuluh sembah ka pihatur kulan. Ditarima bodoh. Lah. Tersangka euy. Kaula ayeuna bakal ngarapatkeun para dewa, para widadara, widadari anu aya di sawarga Maniloka supaya ngumpul. Malah kakang Semar bakal dijemput ka sawarga Manikloka bade dipasian penghargaan anu sagede-gedena. La ilaha illallah jang. Geuning kitu wae daek berjuang mah heuh. Menang penghargaan teh geuningan tina gawe heula si horeng cu. Tina gawe heula. Aing mah daah. Cariyos parantos kutub geuning si horeng Bambang Sukma Dewa teh geuningan. Lain ulian nu babarengan jeung dewek nu ngaku anak teh.
mengaku bapak ka dewek. Beringan eta teh pacara guru agan hapunten baru deureuyan ku abdi. Kenal naon? Jang. Lah. Oh sakitu meureun cakeng sapara kancan nya. Atuh ti rombongan. Permios sanes teu sono amitan sanes bosenan. Sanes waktos mugi tiasa patepangdeui dina lamaran nu anyar. Hapunten seueur lepatna batang laresna. Nyeju, malu masih keneh diajar mugi tiasa patepangdeui jang. Atuh dina hari kemerdekaan nu ka-75 ieu urang teh sadayana sing aya dina ginajar kawilujengan sadayana sukses teh sagala rupa widangna amin amin ya robbal alamin sakitu rombongan permios cak pujang.